malaikat Jibril kantosnya ya Rasulullah, utusan Allah man sholat alaika asroh maratin sasaja anu salawat panjir 10 balikan ana akhiru yadihi kami bakal nuntun kana leungeun manehanana nalika ngaliwatan kana sirat cukak. Kedua bakal datang malaikat Mikail ana asqihi min haudik kami bakal mere minumna kaeta jalma kita laga haud dakang jeung Nabi tuluy aya deui malaikat Israfil ana asjudullah ta'ala ma'arfa'u ra'si hatta yaghfirallahu lahu kami malaikat Israfil bakal sujud ka Allah lajeng kami moal nepi ka nyengkapkeun kana ieu mastaka samemeh Allah ngaparinkeun ampunan ka jalma anu sok resep macakeun shalawat ka Kanjeng Nabi. Meujeut yang loba dosa, meujeut macakeun shalawat sing loba. Oke, aya malaikat Israfil anu bakal sujud pangnyuhunkeun ampunan ka Allah. Aya deui malaikat Israil, kasauran ti malaikat Israil kumaha? Ana akbiru ruhihi kama qabahu arwahal anbiya alaihi wassalatu wassalam kami baris kajamin kasawai jalma anu daek jeung kersa maos bersolawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kami nutukan nyebut nyawa khususon yang jalma nu sok maca shalawat mah dicabut nyawa ka kami nage bakal sapertikeun kami nyabut nyawa para nabi jeung rasul hayang